Barete kieu geuning. Baturan areuweuh. Main game wae bosen. Ulin-ulin ka mana geus kieu teh? Eh, naon itu? Patung bagong kan itu. Kira aku bagong kos kitu. Tah si Nasep kayak naon di dinya nya? Ya si mana sih, Dek? Di ATM aing. Asik, coba duit ya. Nyokotna ge timbang gocap, tapi soalnya aneh, dudung neng gitu juga lila aneh na teh. Cek kudu nyaho deh eta artina. Naon tah? Teh yang carikeun sia, nyokot timbang gocap doang. Ah, dek sia mah. Kuman. Wah. Sia kunaon? Mau apa? Biasa gadang wae. Menggadang naon sia? Mantuan maling motor. Nya tuh, geus mantuan pengajian tetangga aing ngaco sia mah. Oh, sia biasa jam beraha? Biasana mah aing jam 8 yang geus maling. Maksudna teh. Atuh ari kitu mah sarua jeung aing. Tapi ari kebiasaan sia arek hees sok naon? Biasana mah aing sok ngantongan duit gocap. Aneh banget sih boga kebiasaan teh nyekel duit gocap. Kejadian kos peuting euy. Kunaon emang? Aing teh kayak peuting ngimpi ka pasar rek meuli baju. Tapi teu boga duit. Da nginjem ka sia, pancena teh ngimpi meunan. Goblok kan sia mah. Aing teh kayak peuting ngimpi ka pasar. Goblok kan sia mah. Aing teh kayak peuting ngimpi ka pasar. Halo guys, inilah dia vokalis kontol band. Mancing guys. Mister, Mister Kwon, Mister Kwon. Kontol. Kontol. Tong, tong sancong. Tong sancong. Itu nyentuh naik.